Naon dia? Bergalau aing beuh. Kunaon galau? Anjung bergalau. Oh, peuting teh ditolak. Oh, beuh. Aing dia. Beuh, aing jasa lanjung geus ditolak ya, beuh. Aing karunya kana dia. Kumaha deui nya? Geus sabar bae sabar neangan nu baru. Siguan aing meunang nu geulis jas. Doakeun bae, doakeun bae nya. Ade meunang nu geulis mah mantap eta. Oh. Aing geus sarua jomblo. Pikirkeun bae ku aing beuh. Anjing. Sare sare sare. Geus dia menyenang karak bengkeng dunia tah. Oh iya. Tah, salimbut. Ah ulah belok tah mah. Nang karak bengkeng ini nangguan budak sugan. Budak kadi cenah. Oh jas tah budak di mana teh budak? Doang belah ditu tuh tadi mah. Tadi neangan ieu cenah, neangan cacing bahulu opat. Tangan bayu urang yuk, tangan yuk. Oh, sugan nimo oge budak cacing bahulu opat. Ayo, ayo. Yuk. Tangan ke mana yuk? Bari tu bae urang, sugan katimu. Oh, yuk. Bebe urang duduan bebe. Mana budak be? Nya oh aing nangguan caya nih. Saya tak karunya aing mah we galau, kita mikir naon tuh kita. Kunaon? Hom, galau be galau. Jalan. Kawin sia teh. Boga pamajikan tuh, anak tuh, meuli beas tuh. Ih. Tinggal harus dong ya. Oh, ngeunah itu mah. Lamun we. Oh, galau be galau. Kudu dia mah diputuskeun teh bikang. Saha si aya nih? Nih karunya aing ngeunah rok. Mata sih kuari lah kumaha? Tanya cerita ka aing di sekolah kumaha ieu. Aing cenah diputuskeun cenah ku bikang aing aing kaduhung. Kita mau sabar mewek. Kita mau ngomong nah, sabar mewek. Ya, aing teh mun mewek. Tuh, ngariut. Lajeng urang ledeknya. Ledek urang. Wah, dia galau gitu. Aduh, apa di sok urang putus gitu. Ajo kemana tah budak dua? Nyaho, mana bawa tah budak? Ini. Kemana? Ka situ. Nu aing Jangan kacapi. Nanti batang naga eueuh. Rok alam yang indah bro. Beuh, baring ngangon munding ya beuh. Komo lamun di ai bikang teh di dieu beuh. Di budak kamarana ila. Itu meureun tuh si Deki jeung si Eka. Woi, si Dede tuh be. Woi, Dek, keren dia. Be, ya Dek, perang saya ngadah deui be, Dek. Kumaha aing naon dia? Tuh angin geus sepoi-sepoi tuh. Oh, naon dia sabar ngangon munding di dieu. Oh, ari budak kemarin. Nyaho aing tadi aing nang saya ini. Dia si aya nih woi, keupeting karunya da kundung beuh. Nah, ngalamun bae eueuh. Putuskeun dik. Nah. Teu nyaho aing ngalamun stres jelema eta mah. Dia ngomong aing di sekolah terus kan gitu. Beh, Oh. kuar kalah jangan lah. Teu nyaho tadi jeung si Bojes. Jeung kakakna. Kakana. Nyaho dia tim ruab. Oh, oh. Oh, ya. Eh, darah geng ruab. Geus angeusan yang keluar. Keluar, keluar. Eh, temenan, temenan. Tim ruab, guys, ruab. Gagahnya. Weh, di lamun gugulintingan teh ngeunaheun ya, woi. Eh, kalawangannya sih, Cok. Dia lah ka aja. Gugulintingan teh. Oh, Iya teh, kayak aing pura-pura aya lamun aya si Bojes jeung si Ayan nih. Weh, tolongan, tolongan. Guluntung tuh. Oh, ke aing kikian ya. Guluntung lain, Dep. Woi, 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 woi. Woi, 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 aduh. Aduh. Dia sok nyenan. Saudara nyenan. Ih, dia ya bae. Biasa aing mah aci mandung saran di dia ilmu. Pesting. Ya budak kamarana ya. Siapa telepon saya nih tah. Aing tuh mah HP. Oh, digayem HP aing ku munding. Lewat otak, lewat otak. Lewat chat dina otak nya. Woi, Dek, biasanya mah dia orang gindang geus pernah sempak. Oh, dia. Oh, dia mah sempak kena ku aing disusu anu bakantong. Hei, da yo naon disusuhan. Bantuin gitu bae. Boga bara gitu dia. Opat. Pan disusuh kabeh. Teuing naon. Ulah ngalamun bae, ih, kesurupan gitu dia. Kunaon gitu, aing salanjung ye. Asli ulah bunuh diri. Dia kunaon ditolak teh naon? Ih, ditolak teh naon? Kan ditolak aing. Naon? Dek bajadi jadi bobogohan dek mah dek. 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 Terus aing dicek teh meong. Wih, itu tadi Kang Jas ku aing beuh. Aya aya bae dia. Jangan dicek teh meong. Iya yo, dicek si dia ta teh meong ta. Beuh. Oh, keur penting ya. Oh. Ceng bikang tupan ieu bae, irung bae kieu. Orengan mah Hangit di dieu. Dewa, dewa ieu ka kanu poek segala aneh aing mah. Yasmin yang budak yuk saya. Oh ayo, cenah dia ulah galau aya hiburan nongkrong di ditu yuk. Udah dari ya. Sahur, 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 sahur. Woi, woi. Nah. Palo, naon? Di dan es di dieu dia. Woi, manggih munding aing. Warna naon? Hidung. Warna colang. Bener lu aing. Ya, geus di mana ya? Situ aing tuh di saung. Saung. Naon naon? Biasa bae aing mah. Lah, ieu dia kunaon ngalamun bae kunaon. Oh. Woi, beruntingkeun yuk. Tara keur penting. Woi, woi. Tapi aya bae dia mah nih, ngisin-ngisin aing bae dia mana. Kayak mau ulah kitu-kitu deui aing isin. Mah de, dasar ge teh meong hangit. Ikang ge mungun teh meong. Dia mah ini jek naga gabah teh meong sagala bunting jok. Eh bae. Aing poe kanan jek ge. Bismillah. Bismillah. Kadulu lot buli imasi eta. Saha? Mani, mani aciman teh eta. Heeh. Pas tah. Bae. Dek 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 si ajak ulin ongkot cenah ulah ngalamun bae lah. Ya lain lain geus ngaguru dina guru aing. Eta aing rek meunangkeun ka nijek teh meong. Teh meong de, beuh, alabatan teh kotok. Abuknya ya paling goreng kan? Hah? Bersih jo, bersih tuh. Cibambuan. Ngomong-ngomong ya si Iqbal ka mana ya lah? Nyaho aing ulin jeung si Kemal be. Oh, si Kemal asup keneh ka tim rua bae keluar. Eta mijek teh kebo dia setan ngapaskeun kebo dia. Bener. Oh, dia sok seta, sok seta makan ulin leuweung bae maling kebo bae ngeserang-serang kebo batur bae. Menyuk bae di dieu dasar geus njek teh kebo aing di dieu. Dah dai. Wadaw. Dah dai dong, wadaw. Wi. Komo namun ditemani oleh kudu cau jeung ekstra jos. Wi. Ngeunah tah dong nya. Beuh aing nangan budak ka mana nya? Aduh bae, beuh. Anu jak budak aing. Ari geus njak teh mah tinggalkeun aing. Beuh, anjak. Urang anjing. Bangsat. Karep bae sugan aya di ditu. Bih jadi itu budak. Kunaon ieu gendang nya. Wah, wah, wah. Paju dia lain. Naonan dia, naonan, naonan, naonan. Beuh dararia aing geus njak teh kebo meninggalkeun. Teruskeun ku aing di ditu, dijek aing yo teh kebuna. Ah, ya, cokot cokot cokot. Duh aing sieun jero. Goblok dieu. Jakeun gua mau kolot aing nya. Ulah ulah. Weh nantos ya aing cicing bae. Bacot dia. Naon dia bal naon naon. Kemal, Kemal, saya tak Kemal, kepo maksimal dah. Oh, sok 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 ya sok sok sok. Oh, siap. Dia keluar dia keluar dia tak bau tah. Bau. Jauh dia kena virus ieu. Anggap jauh-jauh tuh. Bebas ku dia buat kebo amat. Doang sarang heo dia. Duh aing jak teh kebo dede dia. Bau hangit. Kebo dede mah. Pokoknya ngudus itu tuh. Suruh ku aing. Dia. Hal dia mending di pandian ku dia di inuman. Oh, dia bal beja di tambah. Gandeng dari aing keur galau yo. Coba eta. Naonan dia ih. Dia ada galau, dia mah pernah ngerasain galau ieu dong aing. Galau tadi keneh aing mending aing kaleungitan ku si ieu jadi bawa-bawa. Yang sieun aku juskeun yuk. Oh, kuruskeun nguduna. Juskeun lah kebon aku mau bau mahal deh. Oke kawan ayah nih, aku mengerti. Oh. Naon lah aing. Masa ke kawan ayah nih. Bawa aing mana dia boka di dia bangsat dia. Gede yoi. Kan dia dede kawan only. Wah. Ieu mah tak edan oge nya. Edan we parah parah we. Kajulan ka itu dia. Oke kawan kabehan. Gandeng dari adik salto yo. Weh laju aja. Iya dan. Beuh aing mah pas galau rok beuh. Pas galau. Heuh. Enggak si Iqbal tah geura ieu poe tah. Iqbal cacingeun. Yo, rit jadi di mah we. Munding dia kumaha? Kayak bae jam bara karek jam 3. Oh dia aya beurit babuduk jadi dia. Greening di ge euy. Yuk.